Hampura. Aduh. Jagoan maneh. Anjing, ieu mah euy. Ceket ieu mah. Ah, anjing. Jadi pret kieu goblok. Aduh, semua balik ieu macet ieu. Kunaon leber? Eh, kabeneran euy maneh. Kunaon ieu teh? Ka mana maneh? Aduh, rusuh urang teh aya perlu dek ka itu euy. Ieu euy aing rek dek apel. Aduh, terus kumaha ieu teh? Urang boro-boro dek bantuan euy rusuh. Hampuranya. Aduh, heuh lain teu eta hampuranya. Rusuh urang mah lain teu eta aduh. Ka mana maneh? Lain teu per ieu hampura dek aya perlu lah ka uwa. Ih, maneh. Rusuh pisan ieu mah teu bisa diengkekeun. Hampura. Aduh. Jagoan maneh eh. Ka dieu bantuan maneh. Sok rusuh-rusuh we maneh. Cicing di dieu. Maneh baheula janji teu baheula. Geus kieu jeung urang. Kieu kumaha teh? Ah, geus kieu geus janji. Baheula maneh kurang sok dibelaan maneh parita dianteur basa ulin maneh kan ini nini. Tong disebut-sebut atuh aduh. Heeh, sok ayeuna kumaha? Heuh, bae-bae lah. Bantuan urang ieu ngagotong ieu motor. Dibantuan, dibantuan balik deui. Mau tulus balik deui wae. Balik. Udah puguh paeh motor ge nya. Tuh, nya ceket. Motor ge. Ma, ayo. Angkat. Ayo. Ayo. Ah. Teu boleh apes panggih jeung sia mah. Eh, pan geus kieu jeung urang.